Ternyata seur laukannya. Alhamdulillah. Alhamdulillahnya. Jadi baraya upami hoyong dadakan ulang tahun belum lauk tah. Tah tinggal itu. Wih. Tuh lauk nak seur pisan baraya. Digoreng-goreng awas gitu. Iya. Namun lu badakan dibelum. Badak dibelum. Luar biasa ya. Luar biasa. Musib bola, musib bola. Musib bolanya. Woi, orang Sulawesi. Pak Kadus maju musib. Bapak nagih. Untung menang enggak? Lamun di pasien dia pasti minta cengekna yeuh. Orang musib bola bareng persiapan ya. Ya, baraya ngusep baraya. Tinggali tuh. Akang. Ah, lauk bawah ya. Lauk bawal terus ya mau lauk bawal baraya bawal tapi benang iya ridon teh cenah coba ya si karena dipelakeun deui eta mah lauk naon ieu dipelakeun nya apa nya eta ember kan masalah dipelakeun mangke paneuri pincu pirangka aduh jadi sekali ngangkat langsung bawal kengeng berarti ternyata ya bawalan si kan nama ayah guramean di dia kayaknya jadi jackpot yete incu piranha incu nanya weh akan ngulang orang ngusup wah enak mantap cobaan deh gaskin deh beraya jadi orang cobaan deh ngusup tah set gagal gagal tapi dia bawal deh bawal deh nya bawal pun gagal berarti ngaceng iya ya guys awas gitu dia mah yang ngecengin kalau cengek mau melintas ada berarti awas menang deh. Menang. Pegatnya. Wah, pegat. Uy, di jempol dindingnya Elana gara. Digegel pegat. Aduh. Jadi usupna pegat bareng jadi kedorannya digegel sih kata digegel. Karena kan bawal mah gigi nanti tajam. Hampir mirip kawas piranha gitu ya. Jadi enggak. Jadi bubar ya, Gus Tenar bubar. Ah, bubar ya baraya. Pak RW ngalah naon eta? Iya teh ngalah rempah. Sereh-serehnya. Sereh. Rempah-rempah. Mau ngaliwat. Tahu ngaliwatnya. Wih, mantap. Jadi ngaliwat mah. Kayaknya sereh jadi segernya jadi enak. Kayak aroma-aroma. Nah, gitu aromanya biar wangi. Biar wangi itu. Iya mah baraya hayang sereh tinggal ngalah tuh. Di payun bumi ayah seret cengek ayah lalab ayah lalaban ayah surabung ayah bawang daun ayah lauk ayah luar biasa di dima baraya mantep lengkap jadi ibu-ibu anu nuju tandur tos maju ka dieu kotana mundur tapi maju baraya maju ka palih dieu tuh kan tadina tipalih ditu nya tipalih ditu ayeuna kapalih dieu masyaallah suasanana ye keroseun pisan bare ibu ngopi heula ngopi teu nya muhun nuju mancing jadi kan tadi tipalih ditu nya kulit itu ngalih kapri dia tiga nama iya terakhir Pak Intan oh iya masih kena lega ternyata kali itu tuh kapri itu ayana orang kali itu di barat ya orang persiapan ngaliwat nuju ngusep terus kayak tilu tiga nama tilu lauk bawal lumayan lauk bawal. Wah, ayah paria, baraya tuh. Pariana dikeresekan. Paria. Masya Allah, iya rawasin pisah, baraya. Empangna, ageng seur cayan.
dan siur laukan. Pak RW baraya, Pak RW nuju ngala lalaban sore teh. Apaan ari ngaliwat mah? Nyamel pasti nage, lamun nyamel pasti kudu aya lalaban. Tah di dieu baraya, masya Allah, ieu kebona ieu luar biasa ya, luas pisan. Aya kacang panjang. Bari kumaha-kumaha ge tetep panjang. Kacang panjang. Kacang panjang, masya Allah, ieu. Jenan ieu. Ieu daun sampo baraya. Daun gendi sanes. Tah eta semacam eta. Gendi sanes daun sampo sanes. Daun kacang. Kacang. Woi, mantap eta daun-daunan. Di rebus atau di siga nama atahnya. Atah, oh siap. Atah, aya daun kieu tiasa atah teh anu. Tiasa. Upami atah ieu kanggo melancarkan pencernaan. Muan. Sareng menurunkan darah tinggi. Oh iya. Benten sareng anu direbus. Aya direbus mah kolesterol aya. Turun. Asam urat turun. Benar-benar. Upami ieu mah nurunkeun darah tinggi hungkul. Oh gitu. Ya. Jadi lebih aman gitu ya. Lebih aman. Oh iya, urang atah we baraya. Iya. Urang nguner ayeuna mah. Kacang. Nguner kacang baraya. Kacangna masih keneh. Kan di urang mah nguner. Masih keneh aralit. Aralit keneh tapi ya. Tos mejehna eta mah kanggo dilalap nya. Rang. Tuh sarang eteh nah di dia. Rujunguner. Rujunguner baraya. Aduh, masyaallah. Luar biasa ya. Jadi di dia mah segala aya baraya. Jadi kacang aya. Naon dinya? Daun leunca. Daun leunca aya. Oh, daun leunca ge biasanya. Daun leunca biasa jadikan lalap. Surawung aya. Surawung aya tuh. Jadi aya. Mantap ieu mah baraya. Iya ya, bahan makan besar ya. Cengek ieu aya baraya. Cengek kan mahalnya. Dari urang mah sebenarnya mah cengek mah tinggal melakeun di pipir oge jadinya ya. Gampang ya. Teu kudu melak. Ini umurna lami. Kudu melak, teu kudu meser. Umurna lami. Umurna lami ya. Meserna mah biasa lah ka Umi. Cek gitu ka Umi. Ieu tiasa sabar kali buahan cengek. Ieu upami telepat mah terus 2 ka 3 ayeuna. Oh, ka 3 ayeuna. 2 ka 3 tahun. Tapi lebetnya? Lebet alhamdulillah. Lebet masya Allah, itu luar biasa ya cengek. Aya cengek, aya lalaban, aya segala baraya. Di situ mangnya nyangkeun ngusep. Jadi goreng lauk, sambal, sareng lalaban. Ih. Acip. Ieu ieu teh zaman ya baraya. Wah, paling dia aya nuju tandur oge baraya ya. Nuju tandur. Masya Allah, ternyata sawahna teh luas oge kahanap ka ditu tuh. Aya masjid oge di ditu tuh. Aya masjid, berarti aya perkampungan di paling ditunya berayanya. Ah, kan dia ya. Assalamualaikum. Nuju tandur. Nah, tadi paling ditu nuju tandur, ayeuna paling dikit nuju tandur. Musim tandur ayeuna musim hujan. Karena di dieu mah seueur cai, Bu. Upami halodo di dieu, seueur cai, Bu. Itu aya tuh di. Oh, teu aya. Seueur di dieu mah ngan di pasir da ieu mah bunga di ditu. Jadi upami musim halodo mah henteu nyawah di dia berarti nya. Oh, jadi musim halodo, musim hujan ungkul ayeuna nuju musim tandur baraya. Tanam mundur. Di mana ari ah? Abi di Ciakar. Ciakar Cipongkor. Baru ya. Orang balik deui. Orang wih di kitu baraya ya. Karena di ditu nuju persiapan ngaliwat. Sugan tos astag. Jadi tinggal tuang. Tos tuang seperti biasa orang wih. Masya Allah suasana tuh. Aduh, luar biasa ya. Nuju tandur. Jadi sok resepnya upami ningali nuju tandur. Jadi suasana teh benar-benar dipirsaan. Ada di report TV. Aduh. Kami di TV. Ah ya di TV. Saya di TV tapi aduh. Aduh. Nonton ya Bu nya? Ya. Di mana ada SCTV? Muhun, sareng muji. Sareng muji lah SCTV-nya. Muhun. Luar biasa. Makanan lalap yang hampir mau punah ini. Nama namanya teh Keresmen. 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 Daun mint. Daun mint ya. Di lalap tiasa, di damel teh tiasa. Di damel teh tiasa. Di kabung ban. Iya sih kobo. Kajina kakak ya. Kopi raya abu. Di kabung. Nah, di damel teh pan di Bogor. Ya sering. Tengok.
Aduh, kabut. Asak ya teh. Asak. Aduh. Langsung ngotram ya mah ngaliwat. Sing har. Ping-ping ayam baraya tuh. Wow, ping-ping ayam. Siap, siap. Wadidaw. Ayah putih baraya. Jadi, ah iya putih ya. Request Kang Deni ya tong dikulub cenah. Tong dikulub cenah. Pakandut ge eta punten. Ya. Kumaha ya? Aduh. Tah ieu baraya. Anu paling disukai teh nu kararieu ye nu burung aliwat. Aduh. Aliwat emang ieu dia nu kieu dia nu kieu deui. Favorit. Favorit ya. Aduh. Wih, mantap. Kayaknya enggak boleh mah ya. Kayak kacang penek. Hayo dibumbui. Tah, dibumbui. Kayak kana naon ya sina nya. Aduh, naon eta putih. Gilet hejo ieu. Walah, kada macok, kada macok, kada macok. Siga kada ngala. Mantap. Mantap. Cina keresek berai ayah di beri ada ya naon eta gilet eta mah orang hijau wih ini spesialis ya panjangnya ya pertama amis cuma boleh dicobaan warung bade kalau anu badag gitu anu badag gimana anu badag meh Amis tuh. Kayaknya ngalah tadi anjing-anjing abi ngalah baraya tadi ngalah. Naik. Hujanan leuhurnya. Leuhur ah hampir teu sorosot dah. Tuh bismillahirrahmanirrahim. Amis. Jadi peuteuh mah amisnya barayanya. Bohong lamun anu nyebut peuteuh teh pahit. Amis sebenarnya mah. Tamat. Kayak enggak bubuy mah. Muhun supaya serada ya senian gitu. Senian bubuy baraya. Muhun teu peuheur teuing gitu. Cuma tapi da ieu peuteuh dadakan. Jadi rasana teh manis cenah. Cenah mah manis. Amis. Dilewiraos jeung nu kieu. Dipedanya. Kados. Ditampilkeun terus nyalakeun kopernya. Kados. Ieu baraya urang tua. Siap. Terus. Saresna mah ngarah babari mes. Putina teh di dinya geuningan baraya. Simpan di dieu. Kados ieu teh sama baraya. Ayo Pak, urang tuang Pak. Ya, sareng. Ya, mun bae teh. Ngalapak. Ya, dari nya. Pedo ieu mah. Keur pelu teh langsung kenghar. Tadi tuh. Ikan. Itu nyayur kacang. Ibu sekarang. Satu, dua, tiga. Lima. Mantap. Kudu nate nggak informasi. Itu lalap dadaunan beraya. Dadaunan. Iya hanet beraya. Cocoknya enak ya. Cocok. Tahun pelu mahnya. Kamu perlu iya enak kena tenggorokan segar di samelan di sanguan wih kedosnya sama iya iya cucur mulut nak cuci mulut nak ayam terus tuang cuci mulut nak ayam awas nyakar kemana jatuh sama lain punya Hatur nuhun Pak RW. Aduh, alhamdulillahnya tiasa. Aduh, silaturahmi ka dieu. Ramun. Sing setia.
Aduh, alhamdulillahnya beraya. Terus beres silaturahmi ya kadi ke kampung Cirawa, Desa Sukasari, Kecamatan Gunung Halu, Kabupaten Bandung Barat. Ayeuna waktuna Raginang. Raginang ya, insyaallah Raginang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu ya kadi. Wah. Pak, atur nuhun pisan. Atur pisan ya. Punten awe kan kan. Ibu. Nuhun Pak, motor. Jadi kita pulang beraya, mari pulang, marilah pulang. Ma, atur nuhun. Sehat terus, Ma. Sarang rekan-rekan, sarang anu ti Cimahi oge di kota ya ayeuh. Aduh, masyaallah ti Cimahi ka dieu nya. Lebih-lebih mantap. Gemol itu, Pak. Enggak gemol. Alhamdulillah aja, Pak, eta. Gemol ya. Naon dina teh kerupuk naon? Ya teh namana teh kerupuk kutu mayang. Mayang. Kutu mayang. Jadi eta mah asli khas dieu baraya. Ya, kitulah nya. Sekian dulu video kita hari ini jalan-jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.